ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la matluba illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah bismillahi tawakkalna ala Allah la haula wa la quwwata illa billah astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 88 logat nama atos kamarinya. Wasahbuhu khairul quruni pastami patabiin patabiun liman tabi wa khairuhum man waliyal khilafah wa amruhum fil fadlikal khilafah yalihimu qaumun kiramum barara iddatuhum situn tamamul asyara. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu maqalah musannif yani Syekh Ibrahim Al-Laqani nyaritakeun ka urang sadaya bahwa wasahbuhu khairul quruni teu aya deui generasi anu panghadena teu aya deui era anu panghadena teu aya deui babad anu panggindingna kecuali generasi era oge babad para sahabat. Wasahbuhu khairul quruni. Hal ieu sesuai jeung dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ikhtaro ashabi alal alamin siwan nabiyyina wal mursalin. Sanyana Allah geus milih ka sahabat-sahabat kami ngelehkeun sadaya alam salian ti para nabi jeung para rasul. Ieu indikator nu nyebutkeun bahwa generasi para sahabat adalah generasi pilihan. Generasi sahabat adalah generasi terbaik. Bahkan dina hadis dicarioskeun Allahu fi ashabi la tattahiduhum gordom min ba'di fawalladhi nafsi biyadi law anfaqo ahadukum misla uhudi dahaban ma balago mudda ahadihim wala nasipahu. Cek Allah, cek Rasul, ashabi ashabi mane ulah ngajadikeun permusuhan ka para sahabat tina sabada kaula lantaran demidat anu jiwa kaula aya dina kakuasaan eta tegesna demi Allah. Lamun salah saurang ti antara maraneh kabeh ngainpakkeun sagede gunung Uhud tina emas, maka lamun dibundang banding moal bisa ngelehkeun sakmud atau setengah mud nu dikaluarkeun ku para sahabat. Ari kurun teh jam'u qarnin, jama' tina lapad qarnun,
wa ma'nahu ari manana kurun nyaeta ahluz zamani wahidun mutaqaribun istaraku fi amrin minal umuril maksudah. Ahli zaman anu sahiji anu silih deketan anu rerejengan tina hiji perkara tina pirang-pirang perkara dimaksud sapertikeun sahabat itu namina kurun para sahabat. Hiji tah bahwa generasi nupang unggul-unggulna babad nupang lur-lurna era nupang lur-lurna adalah era para sahabat, generasi para sahabat, babad para sahabat. Nu kadua patabi'iyun, nu kadua adalah generasi para tabi'in. Naon ngaran tabi'in nyaeta manijtama'a bis sahabi ijtima'an muta'arifan. Lamun sahabat majalmi anu pernah kukumpulan sareng Kangjeng Rasul, ari tabi'in mah jalmi nu pernah kukumpulan sareng para sahabat kalawan kukumpulan anu silih kenal. Sahabat kenal kaita jalmi, eta jalmi kenal kaita sahabat, namina nu kitu generasi tabi'in. Di antara tabi'in itu sendiri aya rajana jeung ratuna. Aya pangunggul-unggulna generasi tabi'in, aya pangunggul-unggulna generasi tabi'at. Pangunggul-unggulna generasi tabi'in adalah Uwais Al-Qarni urang Yaman. Sabab Uwais Al-Qarni mah teu pernah tepang sareng Kangjeng Rasul, hartosna lain sahabat, pangkatna ngan syukur tabi'in sabab pernah tepang sareng Sayyidina Umar, tetapi anjeunna mendapatkan salam ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios ka Sayyidina Umar, wahai Umar, salamkeun bejakeun salam kaula ka hiji jalma anu ngaranna Uwais. Uwais teh urang kabilah Qarn anu aya di negara Yaman. Cirina dina bitisna aya tapak corob, aya tapak budug sagede duit bengol. Akhirna dina hiji waktos nuju musim hajian patepang tah Sayyidina Umar teh sareng Uwais. Ternyata Uwais itu samar di dunia tapi terkenal di akhirat. Di antara kahadean Uwais nyaeta anjeunna mangrupakeun jalmi anu gede baktina kanu janten indung. Maka Uwais mendapatkan nugraha anu luar biasa ti Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan salam ti Kangjeng Rasul. Bahkan anjeunna disebatkeun sebagai afdalut tabi'in, pangunggul-unggulna di antara tabi'in. Lamun kamari pangunggul-unggulna di antara sahabat engke aya dipayun kita nyaeta man waliyal khilafah, maka pangunggul-unggulna di generasi tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Uwais anu gede bakti ka indungna. Sementara di golongan tabi'at pangunggul-unggulna generasi tabi'at adalah Hafsah binti Sirin. Jadi upami ti pameget Uwais Al-Qarni, upami ti istri Hafsah binti Sirin. Hal ieu sesuai jeung dawuh Nabi, khairu ummati al-qarnul ladzina yalunani tsummal ladzina yalunahum tsummal ladzina yalunahum. Panghade-hadena generasi adalah generasi nu nyanding ka kaula saha? Sahabat. Tsummal ladzina yalunahum saha? Tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum saha? Tabi'in. Nu mawi di dia disebutkeun nu katilu patabi'un liman tabi, eusina adalah tabi'in. Jadi atu-atu jadi pangunggul-unggulna kurun, hiji kurun para sahabat, dua kurun tabi'in, nu katilu kurun tabi'in.
wa khairu man waliyal khilafah wa amruhum fil fadli kal khilafah. Cek tadi pang hade na generasi teh adalah generasi sahabat. Tuluy lamun di antara para sahabat diwicik di hiji-hiji dibilang dipisah-pisah, maka di internal para sahabat oge bisa di ranking deui. Di antara para sahabat oge ternyata aya tingkatanana deui. Mana wa khairuhum man waliyal khilafah. Di antara para sahabat aya sahabat anu pangunggul-unggulna nyaeta sahabat anu kantos janten khalifah. Naon ari ngaran khalifah? Ari ngaran khalifah adalah an-niyabatu anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi umumi masolihil muslimin, anu ngagantian ka Kangjeng Nabi tina umumna kamaslahatan jalma nu Islam, nu kitu ngaranna khilafah. Panghade-hadena di antara para sahabat adalah para sahabat anu kantos janten khalifah, wa amruhum fil fadli kal khilafah, rankingna itu sesuai jeung katartiban khalifah. Berarti ranking kahiji adalah Sayyidina Abu Bakar, ranking kedua adalah Sayyidina Umar, ranking katilu adalah Sayyidina Utsman, ranking kaopat adalah Sayyidina Ali. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, ia adalah khalifah pertama anu mana ia kakhalifahan diprediksi ku Rasul umurna ngan 30 tahun. Saur Rasul al khilafatu ba'di salasuna aysanatan summa tasiru mulkan adudha, bahwa khalifah sabada kenabian kaula hitungan saukur 30 tahun. Sabada 30 tahun maka bakal jadi kerajaan anu ngegel, kerajaan anu menggigit, kerajaan anu nyesekakeun ka umat. Dan ternyata prediksi Rasul itu betul. Sabab Sayyidina Abu Bakar janten khalifahna salami 2 tahun 3 bulan 10 dinten. Sabana Sayyidina Abu Bakar wafat digentos ku Sayyidina Umar. Sayyidina Umar janten khalifah asharos sinin wasittata ashuri wasamaniyata ayam, 10 tahun 6 bulan 8 dinten. Sabada Sayyidina Umar ngantun dikentos ku Sayyidina Utsman nyaeta ihda asarota sana wa ihda asaro syahra wa tis'ata ayyam, 11 tahun 11 bulan 8 dinten. Digentos ku Sayyidina Ali karramallahu wajah arba'us sinin wa tis'atu ashhur wa sab'atu ayyam, 4 tahun 8 bulan 7 dinten. Lamun di jumlah jable eta nu 4, maka jumlahna teh tis'ata wa isruna sana wa sittata ashhur wa arba'ata ayyam, nyaeta 28 tahun 6 bulan 4 dinten. Berarti kurang 5 bulan 24 dinten. Mana eta? Maka eta mah disampurnakeun ku Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Jadi weh jejeg 30 tahun. Numawi Muawiyah bin Abu Sufyan anjeunna kantos jarios ana awwalul muluk
kaula adalah raja pertama. Dasameme nama khalifah. Muawiyah adalah raja pertama ti dinasti atau ti daulah Umayyah. Jadi ti Muawiyah kadieu mah teu disebut khalifah tapi disebut teh mulkun, raja. Da sesuai prediksi Rasul bahwa kekhalifahan itu hanya berusia 30 tahun. Nu 30 tahun dibagi 4 tapi kurang 5 bulan 24 poe, maka nu 5 bulan eta dihitung sebagai kekuasaan Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, maka jejeg kabehna 30 tahun sesuai dengan prediksi Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji tah ipanghade-hadena para sahabat itu adalah jalmi anu kantos janten khalifah katartiban kaunggulanana sesuai jeung katartiban janten khalifahna. Ieu teh nolak kagolongan khotobiyah. Sari khotobiyah humpir qotun tun Sabul ibnil Khattab al-Asadi. Hiji golongan anu dinisbatkeun ka Ibnu Khattab al-Asadi. Pengikutnya disebut khotobiyah. Menurut khotobiyah, pangunggul-unggulna para sahabat bukan Sayyidina Abu Bakar, tetapi Sayyidina Umar bin Khattab. Itu menurut golongan khotobiyah. Nu kadua menurut golongan Rawandiyah. Ari asal nama Rawandiyah teh sok disebut Abbasiyah. Menurut Rawandiyah, pangunggul-unggulna para sahabat adalah Abbas bin Abdul Muthalib, paman Kangjeng Rasul. Nu katilu nolak kagolongan Syiah. Sar Syiah, ari Syiah teh firqatun tatagolla fi hubbi Sayyidina Ali radhiyallahu an. Nyaeta hiji golongan anu katungkul tinami cinta Sayyidina Ali radhiyallahu an. Menurut golongan Syiah, pangunggul-unggulna para sahabat adalah Sayyidina Ali radhiyallahu an. Dia tuh wihandai bahwa ieu kaul wa khairuhum man wuliyal khilafah wa amrum fil fadli kal khilafah. Hiji nolak kagolongan khotobiyah, dacek khotobiyah mah pangunggul-unggulna para sahabat adalah Umar bin Khattab. Nu kadua nolak kagolongan Rawandiyah atau Abbasiyah, dacek Rawandiyah atau Abbasiyah mah pangunggul-unggulna para sahabat teh adalah Abbas bin Abdul Muthalib. Nomor katilu nolak kagolongan Syiah, dacek Syiah mah pangunggul-unggulna para sahabat adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Yalihimu qaumum kiramum barara idatuhum situn tamamul asyara. Lamun aya ranking kahiji tangtu aya ranking kadua. Mun ranking kahijina adalah sahabat-sahabat nu janten khalifah, maka ranking kaduana adalah kiramum baroro, sahabat kiramum baroro. Naon ari kiram teh jam'u karim. Karim dijamakeun jadi kiram, nyaeta karimun nafsi rafiun nasab. Nyaeta jalmi anu mulya dirina, luhur martabatna. Ari baroro jamak tina lapat barin, hartina anu gawe hade. Berarti kiramum baroro kulang leuwih hartina anu alus dirina, anu luhur martabatna, anu loba gawe hadena. Ari bilanganana jumlahna aya 10. Kiramum baroro teh mana nu 10? Tadi nu 4. Nyaeta man waliyal khilafah berarti nyesa sabaraha? Genep. Nya nu mawi di dieu dicaritakeun sittun tamamul asyara. Nu 4 nu tadi nu para sahabat ta ayeuna sesana genep deui. Sabab kiramum baroro jumlahna aya
Ieu teh sadayana tos al mubasyirina bil jannah, tos dipastikeun asup kana surga. Mana nu genep? Hiji Thalhah bin Ubaidillah, dua Jubair bin Awam, tilu Abdurrahman bin Auf, opat Sa'ad bin Abi Waqqas, lima Sa'id bin Zaid, nu kagenep Abu Ubaidah Amir bin Jarrah. Genep sadayana dijumlahkeun sareng tadi anu opat anu manuliyal khulafah jadi jumlah kiramum baroroh sadayana aya 10. Wian deui hiji pangunggul-unggulna para sahabat teh man waliyal khilafah anu jumlahna aya 4. Nomor kadua kiromim baroroh anu jumlahna aya genep panyampurna tinu 4. Ari jumlah sadayana kiromim baroroh mah 10. Ngan di antarana nu 4 adalah man waliyal khilafah, nu mawi sesana genep situn tamamul asaroh 2 3. Ahlu badrinil adimisani. Nomor katilu di antara reng-rengan pangunggul-unggulna para sahabat teh adalah ahli perang Badar. Erek anu syahid atawa henteu. Ari nu syahid dina perang Badar jumlahna 14 pameget. Genep ti muhajirin, 8 ti ansor. Ieu jalmi-jalmi anu maot syahid dina perang Badar. Nganu dimaksud ku ahli badrin di dieu rek nu maot syahid atawa nu teu, pokona nu ngiringan perang Badar disebut ahli Badar. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin abibillah bi ahlil bad ria Allah. Ahli Badar, salawat Badar disebutna. Ia adalah kelompok katilu pangunggul-unggulna para sahabat nyaeta anu ngiringan perang Badar, rek syahid dina perang Badarna atawa henteu. Naon ari Badar? Ari Badar teh ismun lil wadi aw li bi'rin fihi bana rajulun fil jahiliyah yuqalu lahu Badar. Jadi Badar teh ngaran hiji jurang atawa ngaran hiji sumur anu aya dina hiji lembah anu diadegkeun ku hiji lalaki urang jahiliyah ngaranna Badar, disebut we sumur Badar. Kunaon disebut sumur Badar? Lantaran nu nyieuna si Badar. Badar tang wajah tasmiyahna. Jarakna nahu arba'u marohila minal Madinah. Kurang leuwih 4 pamondokan ti Madinah. Lamun di lempangan jarak Madinah ka Badar itu kurang leuwih 4 pamondokan. Sabara urang nu ngiringanana adalah salasami'ati wa sab'ata asara rajulan, 317. Tapi ceuk sakaul adalah salah satu wa isruna salah satu asaro 313. Tetapi lamun di budang banding nu nyebutkeun 317 jeung 313 maka nu unggul adalah 313. Naon sababna? Sabab saur Rasul 313 teh jumlah pasukan Raja Tolut ketika menghadapi Raja Jalut anu dalim. Jadi jumlahna teh 313. Ini menurut kaula anu masyhur. Urang tingali perlengkapan perangna. Perlengkapan perangna ternyata sangat sederhana. Wa kana ma'hum parasani ngan saukur aya 2 kuda. Pasukan artileri dengan 2 kuda. Hiji milik Miqdad bin Aswad,
Nu kadua milik Jubair bin Awam. Ngan dua kuda nanti. Naon deui sab'una ba'iron 70 onta. Ari kuda mah mawa pasukan, ari onta mah mawa logistik. Jadi dua onta 70 dua kuda 70 onta 313 jelema bandingkeun jeung musyrikin. Musyrikin mah alpan 1000 jelemaana teh. Wa ma'hum mi'atu paros aya 100 onta. Wa sab'ami'ati ba'ir aya 700 onta. 1000 jelema, 100 kuda, 700 onta. Wah, jauh melamelu. Lamun ningali tina pasukan mah jauh tanah ka langit. Tapi kunaon geuningan muslimin make bisa menang. Janji ti Allah. Kaming piatin qalilatin golabat piatan katsirotam biiznillah. Mang pirang-pirang golongan uleutik bisa ngelehkeun golongan ubadag kalawan izin Allah. Ieu teh papatah pikeun urang montong sok kumeok memeh dipacok acan-acan geus elehan. Najan kekuatan batur lebih gede, ternyata hari aya dina pertolongan Allah mah umat Islam bisa menangkan pertempuran. Padahal lamun ditingali secara taktik perang, ditingali secara ahli persenjataan, jauh melamelu. Muslimin 313, kafirin 1000. Muslimin ngan boga 2 kuda itu 100. Muslimin ngan boga 70 onta itu 700. Jauh melamelu, tetapi bisa menang biiznillah. Wah, iya. Ternyata musyrikin leuwih ti heula nepi ka Badar. Kulantaran manehanna geus nepi ti heula nepi ka Badar, eta Badar dikuriling ku maranehanna. Ngajagaan supaya muslimin ulah nepi. Apa yang terjadi? Fa'atosu, muslimin ngarasa haus. Sabab teu bisa tembus ka Badar, da Badarna dihalangan ku pasukan musyrikin. Wa asbagolibuhum junuban, bahkan ketika isuk-isuk ararudang para sahabat waktu itu aya dina kaayaan junub. Maka torojol setan ngawas-waskeun setan. Eta setan pok ngomong tazamuna annakum alal haq, maneh nyangka sanyana maneh aya dina haq. Wa fikum nabiullah, di diri marane aya nabi Allah. Wa innakum ali auliyaullah, maneh teh wali Allah. Tapi waqad golabakumul musyrikuna alal ma'i, tetapi geuningan nyatana musyrikin ngelehkeun maneh paheula kana cai. Wa antum atosun, ayeuna maneh halabhab. Wa tusalluna muhdisina mujnibin, maneh salat bari kaayaan hadas bari kaayaan junub. Maka kemudian apa yang terjadi? Allah subhanahu wa ta'ala ngalungsurkeun hujan wasala minhul wadi, sehingga tina eta hujan ngocor tina jurang-jurang. Pagtasilu wasaribu, sehingga para sahabat bisa adus, para sahabat bisa nginum. Bahkan wasarroba dawabahum, para sahabat bisa bereng nginum sasatoanana. Wa maliul asqiya, para sahabat bisa minuhaman wawadahanana. Wasabatal mator romalal ar, eta cai hujan tetap dina kesik bumi. Kangjeng Rasulullah SAW sholat dina hanapeun tangkal sehingga subuh. Anjeunna ngadamel sasaungan hanapeun tangkal. Anjeunna dilebet eta aris, ari aris teh uraisun sasaungan kitu hanapeun tangkal rangon. Disarengan ku Abu Bakar. Di lawang pantona dijagaan ku Sa'ad bin Mu'ad. Bari nyepeng naon ngaranna pedang. Sahawae nu wani-wani yang hareup, maka ku Sa'ad bin Mu'ad langsung ditebas. Eta Kangjeng Rasul ngabariskeun ka pasukan. Kemudian Kangjeng Rasul khutbah kalawan khutbah anu penuh ku motivasi. Bari ngadoa anu terkenal teh. Kumaha doana? Intah luku hadil asobatil yauma la tu'badu fil ar. Ya Allah, lamun ieu golongan eleh poe ayeuna, maka anjeun moal diibadahan deui salawasna. Ieu doa anu sempat terkenal jeung viralnya.
dipakai doa ku sate si Neno Warisman. Ya Allah, andaikan Jokowi menang dan Prabowo kalah gitu, maka aku khawatir tidak ada lagi yang menyembahmu di dunia ini. Goblok sia. Doa Nabi ieu teh dina perang Badar dipake ngadoa dina urusan politik. Gelo eta jelema. Nya. Ngajarkeun teh kitu. Duka bakatku cinta ka Prabowo eta teh duka bakatku geuleuh ka Jokowi. Ngan teu waras we ceuk uing mah. Ya, sebab doa Nabi anu mulya dipake lagi dina perang Badar bener Nabi mah ngadoa. Ya Allah, lamun golongan ieu eleh, golongan muslim eleh, maka moal aya dina ibadah ka Gusti bener. Didoakeun ku si Neno Warisman dina urusan pilpres kan goblok eta. Ya Allah, lamun Jokowi menang, abdi khawatir eueuh dinu nyembah Gusti. Gelos ya. Nyembah kalau disangkut pautkeun ka urusan pilpres anu hina. Disangkut pautkeun ka urusan pilpres anu leutik. Edan eta jelema. Gitunya. Heuh da kitu atuh. Nah, kemudian Allahumma ansuduka ahdaka wa wa'daka Allahumma indoharu ala hadil asabah doh rosyirki wala yakumulaka dinun wa rakaat. Kemudian Kangjeng Nabi salat 2 rakaat. Wa kana kasiro mayaqulu fi sujudi iddaka, ketika sujud Kangjeng Nabi teh seueurkeun maos maca ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Bari sujud Kangjeng Nabi ya hayyu ya qayyum sehingga murag solendangna. Bakat kulami sujudna sehingga eta solendang dicanda ku Sayyidina Abu Bakar. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum dugikeun ka Abu Bakar nyarios ya Nabi Allah kapaka tunasidu rabbak fa innahu sayunjiju laka ma wa'dak. Ya Rasul cekap Gusti nyuhunkeun ka Pangeran Gusti sabab yakin Pangeran Gusti buktosna Allah bakal ngontanan kana janjina dina ieu poe. Geus kitu mah Kangjeng Nabi perang ku dirina, maju kawedan tempur ku nyalirana, waharidil muslimina alal qital. Bahkan Kangjeng Nabi ge memberikan motivasi ka muslimin supaya ikut bertempur. Kumaha dawuh Nabi? Qaddimu ila jannatin arduas samawati wal ar. Majulah engkau ke sebuah surga yang mana surga itu lebarnya selebar langit dan bumi yang 7 lapis ini. Kemudian Kangjeng Nabi nyandak kana sakeupeu tina keusik. Eta keusik nu dikeupel ku Kangjeng Nabi kemudian dialungkeun kana golongan musyrikin. Bari Kangjeng Nabi nyarios syahatil wujuh Allahumma ar'ib qulubahum wa zalzil aqdamahum. Ya Allah, bere kasieun hatena, soledatkeun suku-sukuna. Maka kemudian eta keusik keuna kana mata-mata jalma kafir saat itu. Maka ketika pertempuran sudah terjadi, wa usira minhum sab'una, 70 musyrikin ditawan, 70 musyrikin dipaehan. Berarti ieu kemenangan aya di umat Islam. Di umat Islam nu pupus ngan 14 jalmi, sementara di kafirin nu paeh 70, nu ditawan 70. Bahkan teu kagok di antara nu paeh 70 eta adalah gegeden Quraisy saat itu. Seperti mana? Seperti Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf, Utbah bin Rabi'ah, eta paraeh dina perang Badar. Bahkan ternyata nu terjadi wa kana minal muslimin sab'un minal jin. Ternyata umat muslimin teh dibantuan ku 70 jin. Wasal satu alapin minal malaikat, ditambah ku 3.000 malaikat. Silih bonceng eta malaikat. Sehingga jumlah kabehna jadi 5.000. Eta malaikat ngajirim jadi lalaki anu bodas naik kuda anu hawuk. Amauhum baid sorbana bodas qad arahu atropia bainak tapib. Tungtung sorbana tak dia ngambai karena 2 walikat. Jadi kadieu seragam sadayana. Sorbana bodas naik kuda anu hawuk
sadayana diambaikan ka dia tungtungna kana walikat. Tapi cek sakaol mah sorbana teh lain bodas tapi hideung. Cek sakaol deui mah koneng sorbana teh. Cek sakaol deui beureum, cek sakaol deui hejo. Sehingga berwarna-warni. Cirina nu dipaehan ku malaikat adalah eta jalma kafir teh aya tapak hideung dina punukna atawa dina bubukuanana saperti kaduruk ku seuneu. Padahal positif harita eueuh ti pasukan muslimin nu ngagunakeun senjata tina api. Tetapi aya di antara orang kafir nu paeh hararideung dina pundukna, hararideung dina mapsolna, dina bubukuanana. Itu indikator bahwa eta musyrikin dipaehan ku malaikat. Ternyata musyrikin ge dibantuan. Kusaha nu bantuan musyrikin? Iblis. Eta iblis aya dina rupa Suraqah bin Malik. Jadi si iblis mah nyarupakeun diri jadi Suraqah bin Malik. Wa kana mauroyah, eta iblis mah mawa bendera. Wa qala la ghaliba lakumul yauma minan nas wa ini jarilakum ay muinulakum. Eta si iblis ngamotivasi ka Quraisy ceuk manehna moal aya nu ngelehkeun ka maraneh kabeh ieu poe ti jelema, kaula bakal nulungan ka maraneh. Kunaon geuningan meuni loba-loba teuing Allah nurunkeun malaikat? Padahal mah ku Jibril hiji oge bakal eleh eta musyrikin. Hikmah napikeun urang adalah nyaeta riayatan li suratil asbab. Allah ngariksa kana gambaran sabab allati ajrohallahu baina ibadi. Lantaran aya sabab jeung musabab teh. Lain teu bisaeun Allah ge ku malaikat hiji bisa ngelekeun 1000 jalma kafir Quraisy. Tetapi kunaon Allah loba ngutus malaikatna? Ayat teh riayatan alal asbab supaya kariksa sabab gitunya. Menurut Ibnu Abbas walam tuqatil malaikat illa yauma badrin, bahwa malaikat teu pernah perang-perang deui kecuali ngan saukur dina perang Badar unggul. Jadi tidak ada perang yang diikuti lagi oleh malaikat kecuali hanya perang Badar saja. Sabaratah tilunya hiji waliyal hilafah, dua teh kiromim baroroh, tilu ahli Badar, al adimi sya'ni anu ageung tingkahna. Sabab ieu Badar teh aya tilunya. Dina Nurul Yakin aya Badar ula, aya Badar kubro, aya Badar salis. Tanu dimaksud ku Badar dieu Badar nu kadua nyata Badar kubro, perang Badar anu besar anu terkenal dina sejarah. Bab perang Badar itu sendiri dina tahun kedua 2 Hijriah itu aya tilunya, aya Badar awal, aya Badar kubro, aya Badar salis. Dan dimaksud di dia adalah Badar sani atau Badar kubro, disebut al-adimi sya'ni. Opat fa'ahlu uhudin, kemudian ahli perang Uhud. Gusti geuningan nya nu dawiluha bainanas, lamun dina perang Badar umat muslimin teh mendapatkan kegemilangan kemenangan, ternyata dina perang Uhud mah justru sabalikna. Ieu Uhud teh adalah Jabalun Marupun bil Madinah, hiji gunung anu terkenal di Madinah. Anu lamun urang umroh atawa hajian sok dibejaan ku gaid. Sok dibejaan kunaon ngaranna teh? Tukang nganter-nganter teh gaid. Nya, bejaan tah ieu cenah Jabal Uhud teh nu nguriling Madinah nu warnana beureum. Eta Uhud eusi nu miluna rek nu syahid atawa nu teu syahid. Ari nu syahid jumlahna 70 jalmi. Janten tebih upayana perang Badar nu syahid teh mung 14. Dina perang Uhud mah nu syahid dugikeun ka 70. Ari nu miring perangna eusina 1000 jalmi. Ngan peda 300 adalah golongan munafik nu dipimpin ku Abdullah bin Ubay bin Salul alaihi laknatullah, sehingga balik deui. Baralik deui siga nu rek milu perang. Tetapi baralik deui
berarti atuh nu milu perang ti pasukan muslimin mangan 700. Wa kanal musyrikuna salah satu alaf, sementara musyrikin adalah 3.000 orang. Lagi-lagi pertempuran yang tidak seimbang. 700 ngalawan 3.000. Eta Kangjeng Nabi ku jago-jagona strategi. Pasukan nungan saeutik teh dibariskeun ku Kangjeng Rasul di handapeun Uhud. Kemudian Kangjeng Nabi milih ka Abdullah bin Jubair jadi amir pikeun rumat ditenden di hiji gunung leutik nu ayeuna disebut Jabal Rumat. Jabal Uhud, Jabal Uhud nama panjang, aya nu leutik nu sok ditarekan ku urang. Ya, eta mah ngaranna Jabal Rumat. Jabal Rumat nu ngeusianana adalah Abdullah bin Jubair ditambahan ku muslimin jumlahna 50 urang. Eta saur Nabi ihmau duhurona wasbitu makanakum, cek Nabi kitu. Wahai rumat, lindungi tonggong kami, cicing maneh di tempat maneh. Lindungi kami, cicing maneh di tempat maneh. Eta sabada kitu. Perang terjadi, ternyata muslimin dengan mudah bisa memukul mundur pasukan kafirin. Sehingga muslimin sadayana nyaranak kana gonimah. Sehingga eta nuker manah kabita. Hayang miluan parabut gonimah ari ceuk Abdullah bin Jubair teh ana saitum qaula Rasul. Nah maneh poho kana ucapan Rasul. Pan ceuk Rasul teh urang teh kudu cicing di tempat. Tetapi kemudian sawareh di antara rumat ngamahmulkeun cariosan Rasul kudu cicing teh lamun perang masih terjadi. Tapi da ieu perangna geus meunang. Geus manawa naon? Ghanimah sehingga meunang atuh pikeun urang turun ti ieu jabal. Maka tarurun. Akhirna saat itu Khalid bin Walid anu masih kene dina kayaan kafir manehna nguriling mawa pasukan. Ketika muslimin keur parebut ghanimah, tiba-tiba eta Khalid bin Walid datang ti tukangeun. Akhirna muslimin sararahi parupus di dinya, teu kuat teu nyangka rek diserang di tukang ku Khalid bin Walid. Bahkan si Ken iblis teu cicingeun. Eta iblis menyebarkan berita palsu anna Muhammadan kutila, menyebutkan bahwa sesungguhnya Kangjeng Nabi Muhammad terbunuh. Maka pakutila minal muslimina sab'un, ti muslimin anu terbunuh adalah 70 orang. Wa minal kufari naipu wa isrun, sementara ti jalma kafir adalah 24 orang. Di antara anu terbunuh di jalma kafir adalah Ubay bin Khalaf. Saha nu ngabunuh Ubay bin Khalaf? Nu ngabunuh Ubay bin Khalaf langsung Kangjeng Rasulullah SAW. Bahkan hiji-hijina jalmi anu langsung dibunuh ku Kangjeng Rasul ku panangan anu mulya ngan syukur saurang nyata Ubay bin Khalaf. Teu pernah Kangjeng Nabi ngabunuh deui sabada ngabunuh Ubay bin Khalaf. Wa kana sallallahu alaihi wasallam labisan diroaini, Kangjeng Nabi nganggo kana dua acuk perang, dua baju kere. Paroda ayan hado wa huma alaihi lias udah sohrotan hunalik. Kangjeng Nabi hoyong naik ke puncak Uhud anu dianggap aman. Tapi hese naikna, maka Tolha kemudian depa. Kangjeng Nabi naik kana tonggong Tolha. Sehingga Kangjeng Nabi tiasa salamet kaluhur, tapi apa yang terjadi? Tolha kakenaan ku 77 tusukan panah, tusukan pedang, jamparing, wakutiat asobi ubah kan rema-rema eta Tolha dugikeun ka para rotong. Sehingga Rasul kemudian nyarioskeun
qad aujaba Tolha al jannah, nyata Tolha wajib asup ka surga. Kulantaran kitu Tolha kalebet kana reng-rengan kiromum baroro, pengorbanan nu jadi sahabat. Kangjeng Rasul hoyong naik, hese naik ke depan, tiga naik kana tonggongna walaupun 70 tusukan pedang, tusukan panah, jamparing kena kadirina, duikeun ka Tolha berhak mendapatkan surga. Wa fiha istashhada Hamzah, dina perang ieu oge pupus Hamzah Asadullah anu dibunuh ku Wahsy. Wahsy anu menang janji manis ti Hindun supaya membunuh Hamzah, sabab Hamzah ngabunuh paman bapana nya Utbah. Sok cenah pangmaehankeun Hamzah, lamun maneh berhasil maen Hamzah sia ku aing diperdekakeun, mantak eueuh deui nu ditojo ku Wahsy. Eueuh deui udag-udag ku Wahsy kecuali Hamzah. Katingali Hamzah nuju papuket ngalawan kafirin, ditubles di tukang ku tombak Wahsy, dugikeun ka Hamzah ngajungkel, teu kagok nepikeun ka dinya, torojol Hindun. Kemudian Hindun melek kana dada Hamzah, dicokot jantungna, digegel, dikunyah, geus dikunyah tuluy diutahkeun. Hanjakal tah Hindun tengan syukur ngagegel henteu dihuapkeun. Sabab lamun dihuapkeun pasti Hindun asup ka surga. Sabab saur Rasul sajalma nu ngadahar sajuj tidak anggota badan Hamzah pasti asup ka surga. Ngan Hindun teu ngadahar, digegel hungkul tuluy diutahkeun. Kangjeng Nabi ningali kitu sedih. Pamana Hamzah nu mendapat julukan Asadullah tewas dengan cara mengenaskan, menuhi syahidnya dengan cara mengenaskan. Bahkan menurut hiji riwayat ketika Wahsy geus asup Islam, Kangjeng Rasul paling anti ningali raraina da meureun jiwa kemanusiaanna aya. Tiap dinten Sabtu Rasul sok ngahajakeun berangkat ka Uhud, ningali berkas-bekas tapak-tapak pertempuran ngalawan orang-orang kafir saat itu. Kemudian Rasul oge dipanah waromahu diteungel ditinggang Utbah bin Abi Waqqas, dulurna Sa'ad bin Abi Waqqas. Ari Sa'ad bin Abi Waqqas mah iman, ari Utbah bin Abi Waqqas mah teu iman. Eta Utbah bin Abi Waqqas nengor kana rarai Kangjeng Rasul, sehingga eta Utbah dilaknat ku Allah. Palam yulad min naslihi waladun illa ahtamu abkhor. Eta Utbah bin Abi Waqqas tidak pernah melahirkan keturunan kecuali keturunan teh hideung jeung bau kelekna, hideung beungeutna. Akibat manehna berani melempar Kangjeng Rasulullah SAW ku batu, dugikeun ka palipisna Rasul getihan. Para wargi sadayana, inilah perang Uhud. Perang yang penuh dengan tragedi, perang yang penuh dengan kesedihan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menurut hiji riwayat dina eta perang aya 2 jalmi nu dicari ku anjeunna. Hiji nu dicari ku anjeunna adalah Hamzah Asadullah, nu ditataroskeun ku anjeunna adalah Hamzah Asadullah. Nomor kedua adalah hiji sahabat anu ngaranna Julaibib. Sahabat Julaibib, sakitu-kituna ngaranna teh Julaibib. Ainu sejen mah aya bin-binannya. Umar bin Khattab, Utsman bin Affan. Ieu mah Julaibib we hungkul ngaranna sakitu-kituna Julaibib. Sari Julaibib. Ari Julaibib teh orang Habasyah. Kulantaran orang Habasyah maka wajar lamun manehna terlahir dalam keadaan berkulit hitam, berambut keriting. Ya biasa orang negro gitu. Kayaan dirina teh seperti kitu.
tapi tepati jangkung penek hidung keriting bau hirup deui kitu Julaibib ari biasana setiap Rasul berdakwah Julaibib teh selalu aya pangpayuna ayeuna walaupun anjeunna lain jalma istimewa irung-irung karitur erang-erang karibin curang teu puguh turunanana teuing anak saha teuing ti mana da ngeringanana gengan Julaibib daoh bin-binan akhirna dikenal ku Kangjeng Rasul ari Gusti Rasul micinta ka para sahabat lain berdasarkan harta lain berdasarkan keturunan tapi berdasarkan akhlak jeung budi pekerti Rasul ningali Julaibib teh karesep katineung kana manahna sehingga hiji waktos dipanggil eta Julaibib sabaraha umur anjeun ayeuna 20 genep ya Rasul atuh ari 20 genep bageus meujeuhna kawin wahai Julaibib anjeun teh geus meujeuhna kawinna kira-kira boga anjeun kabogo kumaha ceuk Julaibib ya Rasulullah kumaha abdi bade nikah da abdi makayan irung-irung karitur erang-erang karibin curang dar isuk henteu sore rek kumaha abdi hayang nikah rek kumaha abdi hayang mihukum anak batur dalam mikiran diri sorangan ge abdi teh puyeng Julaibib ulah kitu ari nya mah anjeun boga kabogo sok we sebutkeun maka eta Julaibib nyarita aya ya Rasul saha Atikah ya Rasul Atikah mana eta Atikah putra gubernur Abdullah kubog eta eta Rasul ngagebeg rek teu ngagebeg kumaha geuningan Julaibib anu hideung penek keriting ari mika bogoh ka putri gubernur anu pasti samlohai bakokok bagodon bahe nonerko ngan henteu ari nyeungsirikeun ma Rasul teh ngan ceuk Rasul lamun nya mah anjeun bogoh jigwe cenah ieu kaditu maneh teh ngalamar disampeurkeun teh caritana teh ku Julaibib tetapi ketika disampeurkeun ku Julaibib bapana seolah-olah ngahina ari di imah maneh aya kaca atawa henteu ceuk urang mah memeh ka dieu teh ngacaheula saha maneh saha anak uing maneh ka anak uing mah siga pit keundek-keundek pasir jiga ngajul bulan ku asiwung siga bonteng ngalawan kadu jauh tina kakupuan jauh tina kasebadanan ayeuna uih deui katingali ku Gusti Rasulullah pasti ieu mah ditolak ya beda langkahna ge kitu wahai Julaibib kumaha sukses ya Rasul ditolak tapi anjeun cinta kene ka putrana kantenan moal mundur moal ya Rasul bujang-bujang mundur ngaleuk oge moal naon teh ngarti mundur sasiku moal ngejat satu jang beas pokona mah malang patang putung rawe-rawe rantas maju terus pantang mundur sekali bendera dikibarkan pantang untuk diturunkan pogoh kene kantenan bae geus dihina ku bapana wios nyangga suatu hari kitu mah ieu bawa ieu surat nya Gusti Rasul mah parin serat kumaha eusina eta surat wahai Abdullah kaula Muhammad Rasulullah SAW ngalamar anak anjeun da kali-kalinya tah maka WNB dihanapna NB jang nu mawa ieu surat dipasikeun deui tah naon sia balik deui ka dieu pan ku aing geus ditolak sia teh henteu cenah bade masikeun serat we dibaca ku Gubernur Abdullah kakara ge sapotong macana eta Gubernur Abdullah geus atoh yes tamun ieu mah kaharti aing rek jadi mitoha Gusti Rasul atuh pangkat aing moal jauh jeung Sayyidina Abu Bakar dituluykeun tadi baca eta surat jang nu mawa ieu surat aduh bingung tungtungna ari ditarima piraku boga minantu hideung ari teu ditarima piraku da ieu teh surat ti Kangjeng Rasul akhirna eta kolot da meureun geus legok tapak genteng kadek loba pangalaman kumaha ngajawabna wahai Julaibib kaula mah moal bisa ngajawab urusan anak kaula urusan kaula sababnya oge anak tapi da geus misah nyawa misah badan mending sok we langsung tanyakeun ku anjeun dipasihkeun eta surat ka Atikah
ketika can selesai maca eta surat eta tika geus ajrag-ajragan asik aing rek jadi bojo Rasul atuh hari kitu mah moal bedana aing teh bakal jadi umil mukminin bakal moal beda aing teh jeung bojo-bojo Gusti Rasul dituluykeun tan maca eta surat jang nu mawa ieu surat gebeg deui tah ari daek piraku aing dikekepan ku nu hideung ari teu daek piraku da ieu teh parentah ti Rasul tapi kaimanan anu kuat akhirna ditampi we uih tah eta ka Madinah Julaibib teh menuju ka Gusti Rasul bari ena malangkah nalangkah pasti sabab sakedeung deui rek mi banda rek mi boga pamajikan anu geulis nu dipikah hayang ti baheula nu diponto-ponto ti bareto nu dianti-anti ti kamari Julaibib geus boga anjeun duit yang nikah teh bujang-bujang ya Rasul ceuk Rasul tak ieu bawa surat minangka surat donasi jig papaikeun ka para sahabat dipapaikeun eta surat ari beres teh nyanyanak artos kurang leuwih 4.000 dirham ya Rasul tak ieu cenah keng artos teh 4.000 dirham ti Abu Bakar ti Umar ti Utsman jeung ti Ali lain yang kaula eta duit masuk beulikeun kana alat nikah beulikeun kana gincu beulikeun kana bawaeun beulikeun kana engon beulikeun kana segala rupa berangkat ka pasar gagah tuh mawa duit 4.000 dirham jaba pamajikaneun geulis tetapi ketika keur di pasar tiba-tiba aya pemberitahuan terjadinya perang Uhud. Naon terjadi eta Julaibib bingung aing mending kene perang mending kene kawin perang kawin perang kawin meureun lamun urang memilih kene kawin lah kawin geus sarua perang bertempur di atas kasur urang masih kana kitu tetapi kecintaan Julaibib ka Kangjeng Rasul berbanding lurus dengan kecintaan Rasul ka Julaibib itu sendiri. Dia tidak mau meninggalkan kekasihnya, dia tidak mau meninggalkan panutannya dalam satu pertempuran. Sehingga eta duit 4.000 dirham teh tulus dibelikeun kana alat-alat pernikahan tapi justru dibelikeun kana alat-alat peperangan. Eta Julaibib meuli panah, eta Julaibib meuli tomak, eta Julaibib meuli kuda, eta Julaibib meuli tameng, eta Julaibib meuli alat pertempuran nu sejeuna. Berangkat ke medan Uhud bertempur. Apa yang terjadi? Ketika perang Uhud geus selesai, dua jalmi dua sosok nu ditaroskeun ku Rasul. Hiji aina Hamzah, dua aina Julaibib. Ketika sahabat naroskeun Hamzah teu aya nu ngarenjag, tetapi ketika Rasul bertanya aina Julaibib, kabeh ngarenjag Julaibib nu mana? Julaibib nu mana? Teu sararea kenal sa Julaibib. Sararea mungkin kenal siapa Hamzah, tetapi teu sararea kenal siapa Julaibib. Aina Julaibib? Sabada dipilari ka ditu ka dieu, ternyata Julaibib kasampak geus ngajadikeun layon. Bari dipayuneunana aya 20 jalma kafir anu mungkin geus dipaehan ku anjeunna. Itu Julaibib. Perang Uhud itu perang yang penuh dengan tragedi, perang yang penuh dengan kesedihan. Perang anu mengajarkan bagaimana etika dan kedisiplinan. Perang anu mungkin secara lahiriah kalah akibat ceroboh rumat, akibat teu ngagumatikeun kana perintah atasan. Mengawi dina dunia militer eueuh deui hukuman anu pangberat-berat tajang prajurit kecuali prajurit anu henteu mengindahkan perintah atasan. Ngaranna teh naon? Subordinatif. Tidak mengikuti arahan dan ketentuan dari pimpinan. Itu prajurit anu pangberat-berat mendapatkan hukuman. Baratah opatnya hiji we handai hiji man waliyal khilafah, nomor kedua ahlu badar nomor kedua kiromim baroroh, nomor katilu ahli badar, nomor keempat ahli Uhud. 5
Pabai'atu ridwani nyeta ahli beat ridwan. Ari ahli beat ridwan teh jumlahna aya 1400 jeung sakaol mas 1500. Ieu sesuai jeung dawan Allah laqad radhiyallahu anil mu'minin. Kumaha ieu terjadi? Hah? Henteu entah tikah teh ente dicios cios ditikah, bahkan ali menikah gitunya. Eta tikah teh ali menikah, sabada teh janten ditikah ku Julaibib teh ali menikah, tetapi ku Rasul kemudian dirayu atau dipapatahan bahwa nikah teh perkara nu sae gitu. Akhirnya kersaeun nikah ka salah sawios para sahabat, tapi sanes ka Kangjeng Rasul. Eta atikah Julaibibnya. Terjadina bai'atur ridwan teh tahun kagenep hijrah. Kangjeng Nabi rek ngamaksud ka Masjidil Haram rek umroh. Sehingga kulantaran rek umroh Kangjeng Nabi teh teu mawa senjata kecuali pedang ngungkul. Kemudian Kangjeng Nabi lungsur di Hudaybiyah. Urang pernah ka Hudaybiyahnya. Di Hudaybiyah teh aya di samping aya masjid, nah aya oge tempat tilas tangkal anu kantuna naungku ruruntuhan naungku teu kaurus gitunya Hudaybiyah. Tak Kangjeng Nabi lungsur di eta tempat rek menuju ka Mekah. Tetapi dihalangan ku musyrikin teu meunang. Maka Kangjeng Nabi ngutus ka Sayyidina Utsman bari nyandak serat minta izin ka gegeden Quraisy diizinan umroh tahun harita. Lebet teh tah Utsman teh ka Mekah ti payun ti Hudaybiyah teh. Kangjeng Nabi mangantosan ti Hudaybiyah. Sayyidina Utsman berangkat menuju ka Mekah nyandak serat. Tiba-tiba aya kabar bahwa Utsman terbunuh. Aya nu ngabunuh Utsman. Saanu ngaberitakeun iblis. Ya. Sehingga sabada Kangjeng Rasul ngadangu bahwa Sayyidina Utsman terbunuh, kemudian sadayana ngayakeun beat sumpah sehidup semati, mual mundur sasiku, mual ngejat satunjang beas, dami damukum, darahku darahmu. Seorang dari kita tersakiti, maka semua harus maju. Seorang dari kita mandi darah, maka semua harus berangkat. Eta Kangjeng Nabi teh nyimpen panangan nu kenca dina panangan nu katuhu. Kieu berarti. Waqala hadihi an yadi Utsman, ini adalah pandangan Utsman ay ala takdir hayati. Maka sadayana sepakat ngarantelkeun pandanganna ka Kanjeng Rasul. Ciri erek siap hidup semati ngan aya nu borangan hiji nyata Jadub nu Qais. Ari Jadub mah kalah nyumput teh hanapeun bentuk onta batur bareat teh nyempot we manehna mah wa kana munafikan munafik cenah Jadub bin Qais mah. Kabayangnya batur keur bareat ieu nyempot we dina hanapeun beuteung onta ari aya gonimah pangheulana lumpat gelo wa kana munafik. Tapi cenah dicaritakeun innahu taba wa sunna islamahu, tapi cek sakaol mah cenah tobat eta Jadub du Qais teh kemudian ngaluskeun kana kaislamanana. Maka kemudian terbukti bahwa Sayyidina Utsman masih kene hirup, masih kene aya. Maka terjadilah apa yang disebut dengan perjanjian Hudaybiyah. Nah iya aya perjanjian Hudaybiyah teh. Mana perjanjian Hudaybiyah? Eusina aya 4 poin. Poin kahiji, terjadi gencatan senjata antara muslimin jeung musyrikin salila 10 tahun teu meunang peperangan. Nu kadua, Kangjeng Nabi miwah rombongan kudah uih deui dina taun ieu digantian ku taun isukan. Nomor katilu, lamun aya ti golongan Nabi ti Madinah init ka Mekah maka teu meunang dibalikeun. Sawangsulna lamun aya urang Mekah ka Madinah maka kudu dibalikeun. Coba tingali. Lamun aya urang Quraisy ka Madinah maka kudu dibalikeun. Tapi lamun aya urang Madinah anu ka Quraisy ulah dibalikeun.
Lamun ningali secerelat, lamun ningali sekilas, ieu teh merugikan pihak muslimin. Banyak itu tak adil. Aya orang Islam ulah dibalikeun, ari orang kafir kudu dibalikeun. Seolah-olah ini adalah melemahkan muslimin. Tetapi Kangjeng Rasul itu ahli strategi. Ketika sahabat bertanya ke Rasul, ya Rasul atuh kieu mah urang teh elekeun maleutik beuki leutik. Ceuk saha Rasul sing emut. Moal pati-pati aya urang Madinah anu berangkat ka Mekah kecuali niatna ge geus goreng, geus erek murtad, matakeun teu kudu dibalikeun. Sawangsuna moal aya pati-pati urang Mekah ka Madinah kecuali hayang asup Islam, kurang-urang beklan Islam sina balik deui ka ditu geus mawa Islam sehingga dia bisa menyebarkan Islam di Mekah walaupun secara sembunyi-sembunyi. Ini ahli strategi Rasul. Seakan merugikan padahal menguntungkan, seakan penuh dengan kekalahan padahal nyata penuh dengan kemenangan. Itu namanya perjanjian Hudaybiyah. Salit deui. Wasabiquna padluhum nason urib hadawa pitainihim qaditulib. Di antara reng-rengan para sahabat aya nu disebut as-sabiqunal awwalun. Ieu as-sabiqunal awwalun teh padluhum nason urib, di nas kaunggulanana ku Al-Qur'an. Di antarana adalah dawuhan Allah Subhanahu wa taala, was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor. Orang-orang nu ti heula boh ti muhajirin atawa ansor, tetapi wapitanihim kok ditulis tentang siapa itu as-sabiqunal awalun, ulama ihtilaf. Uyahan deui. Tentang keunggulan as-sabiqunal awalun itu ayat nasna. Tapi tentang siapa yang dimaksud dengan as-sabiqunal awalun itu ulama berbeda pendapat. Di antarana hiji pendapat Abu Musa al-Ash'ari. Menurut Abu Musa al-Ash'ari, nu disebut as-sabiqunal awalun adalah alladzina shollu ilal qiblatain. Nyaeta sahabat-sahabat anu kantos ngiring netepan kadua arah kiblat. Ngiring netepan ka Baitul Muqaddas, oge ngiring netepan ka Ka'bah. Ieu disebut as-sabiqunal awalun versi kahiji. Kaul kadua, kaul Muhammad bin Ka'ab al-Qurdi, nu disebat as-sabiqunal awwalun adalah ahlu Badar. 313 jalmi anu ngiring perang Badar. Menurut Sa'bi adalah ahlu bai'atur ridwan, anu ngiringan perang Badar, anu ngiringan bai'atur ridwan, anu jumlahna 1.500 urang. Uyahan deui. Nas sudah menyatakan keunggulan as-sabiqunal awalun, tetapi ulama ikhtilaf tentang siapa yang dimaksud oleh as-sabiqunal awalun. Cekal kahiji as-sabiqunal awalun adalah sahabat-sahabat anu ngiring salat menghadap dua arah kiblat. Menurut kaul kadua adalah anu ngiringan perang Badar, cekal katilu adalah anu ngiringan bai'atur ridwan. Tetapi lamun dibundang banding di antara kaul nu tilu ieu, maka nu pangunggul-unggulna adalah kaul anu kahiji, arjahuha awaluha. Nu pangrojehna adalah kaul anu kahiji, nu nyebutkeun bahwa as-sabiqunal awalun itu adalah jalmi-jalmi atau sahabat-sahabat anu kantos ngiring netepan kadua arah kiblat. Wa awilit tasajur, cekap sakitu mudah-mudahan manfaat. Pilih anu bae naroskeun di antos mangga 5 menit sambil nganadomkeun. Irrahmanirrahim. Wasambuhairul koroni pastami patabiin patabi'un liman tabi wa khairuhum man wuliyal khilafah wa amruhum bil padlika
yalihimu qaumun kiramum barara idatum sittu tamamul asyara wa'alu badrinil adimisya nipa'alu uhdin pabai'atu ridwani wasabiquna padluhum nason urib hadawa pita yinihim qadir tulib cekap itu mau naruskan mau Rabbil fana bima alam tanah Rabbi alimna alladhi yang fauna Rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bitalumi tawassalna bitalimi antar zuqonal wasi'ah wa antar zuqonal amana subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka